Ayo, Bang. Aturan kanggo urang pere. Kangge urang kulur sakulur. Kangge urang sidang kasih sasidang sidang kasih. Kangge urang tarik kolot, sat tarik kolot. Mangga Paintar. Aturan majangka payun jenenge. Masih sarangan sarang Asonia. Dipimpin langsung Kang Asep kekir muda. Thank you.
gitarnya.
Lujang siang, Lujang pat manggamu sarang asunia. Iya teh Kang Ipan, hoyong dipanggilan sore teh. Iya, mohon. Gusti, kalau rasanya itu saya sabarahanya itu ayah tilu puluh tilu lah. Waduh. Tehilah pangakasepuhan di payun menangi bedengirian Pak Kaulan di Antos. Ibu Hajat, Papa Hajat, Tehilah. Kanggo dua putri, carute sarang sangana pangantennya di Antos. Dua putri sarang panganten. Geni sapa hati kuring mula benar itu bodoh daun iris bahagia taruh bangun ayah dimulai yang kupahajar saksena nongem lohejo. Cuma enggak kapayon kamu Bapak Haji. Panut tanah Bapak Haji, Ibu Haji. Sarang teh Elin, sarang teh Pina, duh Agia.
Wamamas, Wamamas. Sareng Mang Erok. Ayo Wamamas, Wamamas. Tunggu nih. Tak, oh tadi payun, Wamayun. Di goreng deh. Bos tau tadi teh Bapak Pimpinan. Bos lepis nih. Bos lepis. Aduh. Mohon atur hon Wamamas. Giliran kanggo bos lepis senang. Jadi payun. Jadi payun. Teh ciner. Nah iya iya. Kedah papaitan heula sareng bos lepis. Mangga mangga. Ah, jaipongan heula jaipongan heula. Saya saha-saha. Ah. Mang Ero. Ah, Mang Ero. Sareng Mang Kurina. Iya. Keluarga Adriana rujak gedang. Aduh. Mang ada gedang ayo mang ada gedang. Tah, sonanya. Sok ah ngaralet-ngalet. Mang Alan sareng Mang Oci. Kapayun kamu Mang Alan. Mang Oci. Sakan tenan Mang Oci, daurna teh mohon mangga. Come on.
Toto Unul jenenge. Sangku poe sadayana Wa Ali Marken Mang Ulus. Asana tadugi ka enjing ge moal anggus-anggus irmanya. Sing sobar ning so, Alilip, Akiki, Wadindin, Wa Uhud, Pak Kiai Uhud, Bos Tori, Pak Mardi, Abah Uma, Abah Ohan, Amomoy. So, ngalet, ngalet, gapak ngalet. Anu pas sobat di keluarga. Mangga, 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 mangga. Tiba-tiba